Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nun gusti nunyakseni nyadina poe ayuna abdi sadayana kelas genep sareng TK Dharma Bakti parantos rengse nuntaskeun pendidikan dasar tieu hiji lembaga rek nyengkal mangsa ka mangsa pihari anjing kiwari kapura panto rahayu rintih dibuka ku asih asih indung asih bapak kumulung dalit ngahiji abdi sadayana ngadeus ka pangeran gusti nu murbeng ya alam duh gusti hampura abdi sadayana tos joledar ibadah ka gusti jantenkeun abdi sadayana budak anu soleh soleha abdi sadayana ngagaduhan cita-cita nun gusti impian kahayang anu luhur pamugi gusti nang tayungan geuningan kiwari loba pisan goda anu matak ngaragrakeun kana curang kalistaan anu jero pamugi gusti robul izzati sateterasna nang tayungan kana langkah abdi sadayana amin. Dada ibu kali apa rupi hidup medal gencanta jigana nganepi kapoe iye hidup babarengan tanda kasuka arulin babarengan padahal tegitu bager harapan apa kali ibu elmu anu geus dibikin ka hidup sing manfaat natrat di dunia nepi ka akhirat pangaweruh anu dibikin ka hidup jadikeun bikin nambah parahu kahirupan entong dijadikeun kasombongan masih panjang jalan kahirupan bintang di langit narungguan pe geura olah ieu nagara nasaha deui ari lain hidup mah mangga geulis kaset nalih ngan omat apa baju sing bener dina hirup sabab kiwari loba pisan godaan nu matak ngaragrakeun diri urang kana jurang kanistaan anu jero poma sakali deui titip kaseh gelis di mana wae hidup wai hidup nitip anu lima sholat lima waktu kahade sing di awal waktu margi jalmi anu sholatna di awal waktu mual papanggih jeung kasangsaraan hirup geulis kasih omat sholat lima waktu jalma ku sholat di awal waktu walau panggih jeung kasangsaraan hirup agama anu kudu dicekelna berapa sekelis geramian dijajah ku doa apa kali ibu di dieu mun apa jajah
nyabut kasukan. Ibu mah urang bae cimata. Pileuleuan ka seep. Pileuleuan geulis. Mangga teras ngadeukeun.